ayah sifat tawadu eta nya bakal mulia. Tinggalkeun ku urang teh akhlak junjunan. Tina katawaduanana tinggal dina wajah. Wajhun mali marah mai ulah kurabeut hangsur manyun atuh senyum-senyum beungeut atunya tingalikeun teh. Akhlak teh nya imam manyun mah jiga kamu suku teh. Atuh manyun-manyun teh beungeut seuseuh urang teh. Tong manyun wae. Seuseuh beungeut teh kan nya bahasa murang kali ayeuna seuseuh beungeut teh tong manyun wae. Senyum-senyum diaja tuh senyum. Aya teh. Nah, lisan nu fasih. Lisanna teh fasih tara nyarikeun hate batu, tara ngahina batur. Mata labi sok aneh. Lamun aya jalmi sareosanana sok nyarikeun hate batur. Ongkoh pidato tapi ngahina eta akhlak junjunan sanes ibu. Ibu kade ieu teh bisi anu pidato tapi eusina teh mencaci maki ngahina we. Rek ngahina saha we? Rek ngahina presiden, rek ngahina kiai, rek ngahina jalmi biasa-biasa teu aya nu dihina. Teu aya jalmi dina agama ajaran Kangjeng Rasul mah ajaran agama mah teu aya nu ngahina. Sok sanajan ka jalmi hina. Enten. Nu tara salat ulah neraka teu meunang teh kan. Nu tara puasa neraka teu tiasa kitu. Ya, dah jalmi teu apal urang teh keur di jalan keneh. Urang teh keur di jalan berat can finish urang teh setar keneh, keur di tengah keneh. Bisa mengkol ka katuhu, bisa mengkol ka kenca. Eta teh keur di jalan. Bieung teuing urang ahli ibadah ka kenca mengkol. Dia ngejalmi tukang maksiat kakatuhu mengkol da urang keur di jalan. Abdi di Nurul Pala ninggal di handap harita waktu kapungkut tinggal murang kali hawon pas ditinggal murang kali teh malakan angkot aya disidik-sidik sae budak nyi apa jalanna megatan angkot bari mabok dipalakan ku anjeunna teh aya meureun sasasih eta asam minang-minang teuing nya eta malakan angkot karunya tukang angkot we satos kitu saminggon teu aya eta murang kali nah haknya teu aya eta murang kali teh saminggu teu aya pas turun ka handap bada luhur tos salat lohor ka salat lohor aya murang kali eta nganggo udang nganggo gamis salat lohor berjamaah. Ih jelema meunang hidayah di mana cari tukang ngalahkan. Urang pan teu apal ieu. Teu apal jalmi teh. Nah eta jalmi teh bakal ka tetua kenca teu apal. Eta urang mah teu kenge ngawonkeun jalmi. Nyarios teh batur nu mulia.